Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Hadirin wa hadirat rahimahullah, ayat ini syukur ya sami-sami Allah Maha Kuasa. Kalau limpahan nikmat inayah dan maghfirah Allah dikasih kaulan sadaya. Alhamdulillah wa syukur nikmatillah yang disebutkan berarti semata rahayu kata Allah Ba'ala dina raga alaksanakeun kewajiban urang. Bapak dan Ibu perlu digarisbawahi yang urang membukakan dua kewajiban. Dina hirup diri mengening nambahan ilmu pengetahuan. Nuka hiji kewajiban ti Allah anu urang diperintah ku Allah dikejar jalma anu percaya anu hade bohong hade tahu hade danian anu sedepan. Nuka dua urang oge diperintahkeun ucapnya dina kanon asasi bahwa setiap anggota persatuan Islam wajib mendidik diri dan mendapatkan pendidikan. Silakan Bapak buka dina kanon asasi bab keanggotaan. Jadi sampai hari ini Pak Urang punya kanon asasi nu disebutkeun Quran oge pertama teh setahun sakali. Nya Ramadan bungkul Ramadan ge ka itu ge aya daek teh daek mah geus we utama teh Al-Fatihah we urang menjing wal asri. Da eta nu dibaca ketika urang tarawih. Jadi kudu aya cara berpikir anu dibangun urang sageus ngalaksanakeun ibadah Ramadan. Simkuring sok ripuh dina bulan puasa. Natak lamun hayang disebutkeun naon itikaf teh teu bisa ngaladangan jamaah teh berdengkak sapoe 3 kali ngaji ngahulu ngacoprak ieu. Aya kuliah subuh, kuliah duha, kuliah zuhur. Keun ngeunna tengah poe, ngeunna caus panas capek kuliah zuhur segala. Dalam lenger ibu, panglatar lenger ibu, bapak-bapak mah nyarantai we. Nya resep eta teh, beres Ramadan jeplik kabeh. Nyaris tak terdengar. Itu kan kenyataan yang fakta Bapak Ibu di urang sadaya. Saat bulan Ramadan mengarariung di masjid setengah genep harus masjid capek bapak-bapak. Eta jaranak cai buka salat berjamaah, tingalikeun ayeuna kitu teu. Teu. Hare-hare we ada muda ya. Deunya itu rumah saja sarua di mana-mana gitu. Jadi ayat tabiat karakter dalam bahasa pendidikan atau kebiasaan akhlak dalam bahasa Islam perlu terbangun saat jalma melaksanakan ibadah Ramadan. Nah itu tadi. Sebab ketika jalma melaksanakan ibadah Ramadan itu kudu aya perubahan anu signifikan dina jiwa. Sebab ibadah Ramadan lain sakur ibadah ritual tahunan anu ku urang dipigawe, lain sakur ibadah anu bisa nyehatkeun awak tapi kudu mampu ngabangun tabiat jeung karakter jalma. Pan dina hirup maki para bapak aya target, aya program, aya konsep tilu teh. Jadi dina konsep, program jeung target. Allah mere target ka urang ibadah Ramadan teh la'allakum tattaqun apal ayatna. Programna naon kira-kira? Oh, programna Qiyam Ramadan, tadarus. Konsepna naon? Kadang-kala loba jalma nyeun program tanpa konsep. Nepi ka akhirna ketika program dilaksanakeun teu aya konsep hese evaluasi. Tuh.
Jadi ketika jalma targetnya jelas, ku Allah dibere, programna dipigawe ku urang, tapi teu boga konsep, maka otomatis hese dievaluasina. Maka wajar lamun jalma ngalaksanakeun ibadah Ramadan unggal tahun bulan Syawal ke bulan Syaban balik ke asal atuh dah. Da utama kabeh berjamaah ngeleler, maca Quran jeung teu maca Quran anggar engke tepung Ramadan. Anu koret balik deui ka koret. Sok, akumaha? Nu buraong balik ka buraong, tukang gapleh balik ke tukang gapleh deui. Tidak ada pengaruh. Kenapa? Karena tidak punya konsep dalam membangun program ibadah Ramadan. Maka lamun Allah dina Quran anu wasari'u ila magfiratin. Jadi ayat dua kalimat anu berbeda makna berbeda, ayat magfirah, ayat ampun dan ampun ayat disebut pemaaf, ya. Ayat disebut ampunan. Oke ya, beda nanti. Ayat jalma nyabok, kelepok, nyabok. Laporkan ke polisi. Ewa ke polisi. Terus demi apa? Jangan. Riungkeun jeung korban, jeung keluargana. Cek keluarga korban nyawios dimaafkeun we. Ketika keluarga korban nyebutkeun dimaafkeun di kantor polisi, tidak lantas menggugurkan jalma eta tina dakwaan kriminal henteu. Anggar we, begitu nyebutkeun dimaafkeun, tapi proses hukum bakal berlanjut. Itu disebutkeun maaf. Tapi ketika jalma diampuni beda. Kelebok cabok geus geus diampuni. Jadi diampuni mah teu kudu ka kantor polisi. Maka pertanyaanna kieu, mending asup surga bapak jeung ibu, mending teu asup ka neraka? Nah, mending asup surga, mending teu asup ka neraka? Bingung ngejawab. Kan pertanyaannya dua, jadi bahasa Malabar, mending asup surga, mending teu asup ka neraka. Siga sarua mah berbeda. Jalma anu asup surga ka neraka heula pan. Ada ya? Sabab siapapun jalma anu boga iman, jalma anu aya kaimanan yang karena hatena nisqala habba, samisil biji sasawi nu paling leutikna pasti bakal asup ka surga, sekalipun prosesna asup belah ka neraka. Dibersihan heula, dicuci heula, diseuseun heula, geus beres dosana, seep hukumna asup ka surga. Tapi jalma anu teu asup ka neraka mah meunang ampunan. Jadi teu asup ka neraka langsung asup ka surga tanpa hisab nu kitu. Kade ulah milih asup ka surga, kudu milihna asup teu asup ka neraka. Dia mah abdi mah wios daripada atuh boleh asup ka surga we. Siga bener eta teh. Gitu. Tapi dipikir-pikir nyata. Makanya ketika jalma menang magfirah di bulan Syawal, jeung jalma menang ampunan di bulan Syawal, menang pemaaf di Allah di bulan Syawal itu berbeda. Jalma anu menang magfirah di bulan Syawal, mereka masuk surga bighairi hisabin, tanpa hisab. Tapi ketika jalma menang maaf di Allah di bulan Syawal, asup ka surga make hisab. Cik kira-kira urang ek milih anu mana tah? Bighairi hisabin atawa hisabin? Tanpa hisab asup ka surga teh kitu atawa dihisab heula? Sim kuring yakin kabeh oge kahayang mah kitu. Nah atuh nepi ka ayeuna hirup teh lieur. Nya urang teh hidup teh lieur kamari geus tenang. Bapak-bapak, ibu-ibu bulan Ramadan teh sabernama lain beban beki loba beban. Nilikeun bapak-bapak. Bapak-bapak nepi ka barotak taksirah bikin ibu-ibu. Nah, beban itu lebih besar. Sabab aya kebiasaan adat di urang. Eta anu memang adat itu teu bisa dipungkiri. Pan hirup mah kieu. Hiji aya hukum agama disebutna syariat, kadua aya hukum kebiasaan disebutna adat. Masjid Agung rapat. Urang ngayakeun perang parade bedug, kontes bedug. Ketua panitia ngarehat ka simkuring, punten cenah ustadnya dan naon bade ngayakeun kontes bedug cenah di Masjid Agung, engke seleksi ulah kecamatan, nu saeutik kecamatan urang tarik di dieu, urang di alun-alun kabeh, punten cek simna punten ka urang. Punten nya ustadnya, henteu make punten ka anak maksudna. Pan paham benernya. Cek simkuring parade bedug mulai ibadah budaya meunang. Sok Pak parade bedug menang kali ibadah eta mah budaya. Non bedana
ketunang joget ke organ tunggal sarua kita menang. Cek satu menang. Ulah parade puduk bid'ah ari organ tunggal menang lieur jelema kitu mah. Hubunganana jeung ibadah. Kenapa mereka mah parade sarua we nangap band, parade band, menyak urang nonton parade band, anu rakon bener-bener menang. Cek simbol hubungan ibadah itu mah budaya sah dan menang. Tong nyebutkeun punten ka simkuring. Oh, bukan ka hartos sasalaman. Sasalaman da ngarti atuh. Takul mana bisa ngapli budaya matakan ibadah. Urang teh rata-rata can paham teu bisa bedakeun kapli budaya jeung ibadah. Nepi ka urang mah budaya gini pandang ibadah maka sebut bid'ah. Teu hubungan anak atuh Pak jeung parade bedug rasuk jeung ibadah hubungan anak. Sok. Kata kadang-kala itu kan para bapak itu gaul di luar teh ngabalikeun cara berpikir batur teh ngacak urang teh kitu teh. Ini punten heula aya punten urang teh kasinggung atuh kerapat punten ka urang sagala. Aneh. Nah, jadi persoalan hirup ayeuna bahwa dina hirup urang teh acuan hukum syariah dina agama, tapi tidak bisa ngabaikan hukum adat. Kebiasaan masyarakat, maka dina Ramadan hukum syariah dilaksanakan ke urang, laksanakan ibadah Ramadan sesuai dengan syariat Islam, tapi kade dina hukum syariah nyelip naon hukum adat kebiasaan anu teu bisa ditolak. Naon cenah adat kebiasaan usaha anu Ramadan? Ya, kebiasaan jalma di lemur mah lamun geus deukeut teh sok ngarunge. Da kueh teh para bapak ibu kade teh lamun teu kueh ge meunang eta sabarna itu tuh katanya juga wan urang mah kieu lamun lebaran eueuh kacang jeung suuk teu afdol. Sok name kitu. Seolah-olah kacang jeung suuk ibadah bid'ah lamun ibadah mah sarua we mata teu simkuring mah kieu lamun ibu jeung bapak ngueh engke ulah tanggal 20 Ramadan ulah disadiakeun jam engke lebaran ngueh teh di bulan Sya'ban keneh begitu munggah bagikeun ka jamaah kabeh. Pan batur can ngueh urang geus ngueh begitu engke bulan Syawal tanggal 1 lebaran maaf karung rarat kata tanggal kabeh urangnya deui kitu sakalewa geura sok lamun kitu alus jiga na teh aya keneh bagi rantang di lembur di urang ayanya geus leungitnya simpring mah keleutik baheula lamun ek lebaran capek Bu cek mata kieu buka we atuh jang capek mah naon sabab ti lohor geus ngajingjing rantang ieu kaabukeun ieu kaninikeun ieu ka paman manehkeun ieu ka uak manehkeun bagi salembur lamun aya CRT 40 kakak rek dulur rek sawe kabagi rantang teh ayeuna mah teu kitu sabab aya Facebook aya HP foto mangga ieu tuangan cetrek kanikeun kan itu alus ayeuna mah leuwih modern ayeuna mah mata kabeh kueh delek di delek WhatsApp kabeh itu beda. Jadi aya syariah, aya budaya. Meunang hewe kitu teh. Ti jadi masalah. Ngan kade ketika urang ayeuna masalah budaya tadi adat kebiasaan nyeret kana aturan agama itu nya kudu stop. Nepi ka jalma teh gelisah. Ketika tanggal 1 Syawal maghrib kalapang kabeh pan Rasul mah kieu ya sunahna teh kaluar ti bumi Rasul mah takbir Allahu akbar la ilaha kitu Rasul mah berang udah talakbir ngan ngikut Rasul dugi we kalapang mushola dalam bahasa Arab mushola teh lapangan luas anu tanpa atap disebutna teh eta sebab tidak mungkin mushola leutik di zaman urang ayeuna dipake salat Idul Fitri kitu sunahna teh jadi kaluar ti bumi teh ibu bapak bade Idul Fitri sunahna teh takbir urang teh jadi kaluar ti bumi teh lain recok ngomongkeun mu kena ka istri ka tutung lain itu lain ngomongkeun nyebutkeun baju tadi anu nyaing sosa belah lain pan urang mah anger teu mimiti dangdos di jam 4 nepi ka jam 6 can eureun-eureun nepi ka khotib ngadaguan we ieu jamaah dangdang keneh. Jadi begitu asup kalapan teh ngamparkeun sajadah jamaah geus siap jangan erek ibadah ngalaksanakeun Idul Fitri lain mikiran aduh ieu mau kena kumaha ieu kenal kumaha sabelah pasti langsung lain kadinya. Jadi ulah salah sabab loba jamaah cul dog tinggal igel dog-dogna diantep ngengklak ngigel hayo sok geunang mah geus eureun ngengklak keneh zaman anu kitu riweuh zaman anu kitu maka hukum adat boleh dipakai beriringan hukum syariat dengan syarat hukum adat tidak menyeret syariat itu kebiasaan pada tempat itu urang teh letak ciri-ciri Ramadan mah ciri-ciri lebaran mah lamun ayeuna jalma ti masjid geus saat lobana di mall
Dalaras Bu, Pak, sim kuring mah mun jam 5 pada kabeh pas kuliah subuh tingalikeun di Ramayana eta ibu-ibu geus ngantri ngarais budak ti lembur ketingali ti urang lingkung haur ti urang mana. Kan yo kabeh sim kuring tingalikeun pan sok macetnya urang tingalikeun ya Gusti Nu Agung sim kuring lakona. Nah make kitu itu pertanyaanna. Jawabanna duit teh aya teh di dinya. Sok Pak eta kopiah beureum angkewe cenah lebaran meuli kopiah mah kira kali nyamuk kabeh oge. Da salah niat. Eta cenah Pak cenah teh geus jeber angkewe lebaran. Kabeh lebaran jangan atuh. Satahu sakali meuli baju meuli naon kabeh lebaran, pan otak jadi lieur atuh. Bujeng-bujeng kurang kudu asup ka masjid. Kaitu takurub ka Allah akhir Ramadan karena lieur mikir hirup di imah teh. Di imah pamajikan ngawek-wek wae. Ya dekat bunga asup ka imah sisiniran wae. Pak batu mah tingalikeun poe teh geus delepak aya urang mencah delepak ka kaca. Ayo mah sisiniran. Nah makanya hadirin ikhwati man rahimahullah dina tafsir Ibnu Katsir jalma anu meunang magfirah di bulan Syawal itu anu kahiji jalma al-alimu jalma nu paham awas jalma nu ngarti sabab jalma aya tilu rupa aya jalma jahilun aya jalma muta'allimun aya jalma alimun aya jalma bodoh aya jalma nu rusak diajar aya jalma anu paham. Kira-kira urang ayeuna posisi nu mana? Apa posisi jahil, apa posisi muta'alim, atau posisi alim? Tilu kelompok jalma ieu kade bikeun jalma anu takwa hari ini posisinya bukan di posisi jahilun, bukan di posisi muta'alimun, tapi hari ini di posisi alimun, jalma anu paham. Sabab kabeda hirup ieu. Lamun jalma anu bodoh, hirupna ku otot. Dah, ku otot. Lamun jalma muta'alim, hirupna ku wacana. Lamun jalma alimun, hirupna ku perasaan. Nah, make beda. Jalma anu bodoh hirupna ku otot. Ku otot meh naon oge. Saeutik jeung tatangga maan bedo. Saeutik jeung tatangga maan kapak. Pasya jeung dulur kabeh maan batu. Itu kan jalma anu bodoh, bisa ditunjukkeun. Aya nu kadua jalma muta'alim, ieu mah diajar we tuluy. Ilmu nama loba tapi teu jadi dandanan. Pemahaman na loba tapi teu jadi dandanan. Ngan sauheuh tontonan hirup. Toh, ilmu luar biasa. Ngaji ka mana di abrik-abrik atuh Pak. Tapi nu iuran anggota hese wae. Nya eta mah ngaji pan apa urang teh muta'alim urang mah jaman rusak diajar. Eta iuran anggota kewajiban urang. Kaitu sebagai anggota nepi ka hese, nepi ka unggal nusa diputihkeun we hayo atuh. Padahal urang geus ikrar ka Bapak Prabu sadayana. Ketika urang di BA aya kalimat kieu sim kuring nemikana sok merinding, bulu punuk, muringkah bulu punuk, aya kalimat terakhir kieu, mulai hari ini, hari Ahad, tanggal 15 Mei 2022, kami mewakafkan diri untuk Islam karena Allah. Wah, pajar ibu paham tak kadinya? Ketika orang nyebutkan kami mewakafkan diri untuk Islam karena Allah, berarti jalma lamun dipanggil ke Islam top badak top mau siap untuk itu, maka jadi anggota itu gampang. Karek jalma top badak ku mau siap ulah bakal jadi anggota gitu mah. Tadi kok top badak top mau siap dengan segala resiko. Kenapa? Orang geus ikrar. Lamun urang geus ikrar, konsepna tina muta'alim jamal nek belajar kudu jadi anu alim. Sok maca, sok diajar. Tapi teu cukup ilmu pengetahuan aya yang karup dina otak urang, ilmu pengetahuan apapun anu aya dina otak urang kudu turun kana hate. Maka ketika ilmu turun kana hate, maka bakal jadi alimun jalma anu paham, anu hirupna make rasa jeung perasaan. Maka konstruksi berpikir anu kudu dibangun ke orang, kumaha orang mampu memahami orang lain, tidak perlu orang dipahami ke orang lain. Ayo urang mah sok dibalik, urang mah diri teh hayang dipahami ku batur. Sok sanajan urang teu paham batur, hese paku di mana-mana oge. Moal bisa urang hirup dipahami ku batur. Nah, sabab batur teu paham urang, maka orang alimun dina hirup pasti bakal paham batur. Maneh kudu siga urang sia mah bisa di mana-mana oge. Kalau kumaha oge, da urang di batu bakal berbeda, tabiat berbeda, lingkungan berbeda, pendidikan berbeda, kebiasaan berbeda, cara gaul berbeda, maka otomatis lamun bapak ku jasim kuring hese mah bisa ngudag-ngudagna. Nah, anak
tadi teh anu bedana. Tah lamun kitu kumaha supaya aman? Jalma alimun hirupna make ilmu, hirupna make perasaan, maka perasaan didahulukan tibatan ilmu. Para bapak, para ibu sadayana, Sim Kuring nuju meneliti sebuah pesantren. Pesan persis. Penelitiannya internalisasi nilai-nilai metode pembelajaran sorogan dan bandungan terhadap penguatan karakter, tanggung jawab dan mandiri santri di pesantren A. Kenapa Sim Kuring tertarik meneliti pesantren itu? Itu ayat berbeda. Lamun Sim Kuring sok aprak-aprakan di MUI ke pesantren di Kota Cianjur. Alhamdulillah bisa berkomunikasi dengan ikhwan-ikhwan urang di beda ormas. Itu Sim Kuring sok ngurut dada, Pak. Naon ngurut dada? Lamun diuk ajengan jeung Sim Kuring dina meja. Buya, punten ieu, orang ini bukan. Buya, bade ngopi, ngopi jeung Sim Kuring teh. Bade nyesek, sok kerok keluar teh. Da ajengan malobor kopi jeung rokok pangiring. Keluar ke kabudak teh, kasana teh. Neng ka dieu, nuhun mah. Ada mah kopi 2. Pak, eta nyana kopi kana meja kiai budak teu pernah leumpang tegak moyongkon. Hormatna nyimpen kopi dina meja lain balik kanan beli yang lompat dunur Pak munur geus jauh ka kana balik baca orang tua mah ngaliwat di mana di harap atukan teu pantas ngaliwat dina meja urang sila-sila eta budak mah liwat esot di ditu Pak teu wani nangtung beres duhur salat urang ngabdir bumi ajengan keluar duluy muruh masjid Pak santri ngabring ka masjid begitu apal kiai papah balik ka masjid nyingrai mereu jalan bari tungkul geus itu diamati perlu diakui urang cek urang mana teh mukolit sia teh kitu teh cek urang gitu tapi kenapa dalam akhlak lebih bagus Aidi urang kumaha ka usah geus sama tan ngajar tan ka dieu tan aya budak teh kitu ka urang mah. Budak ibu kitu teh. Jadi anu lucu anu lebih lucu hayang geura kaluar ti pasantren teh hayang ngarokok barang jeung ustad itu lebih lucu. Da keur pasarena dicarekan ku sarapa teh begitu keluar ada yang berbeda, ada yang hilang di begitu. Kenapa yang hilang? Padahal budak orang di pesantren dididik menjadi orang muta'alim dan orang alim. Dieusian ilmuna supaya jama jadi jama kritis, jama anu lurus, pemahaman konsepna dibangun sedemikian rupa saalus mungkin. Anu akhirna bakal jadi jama alimun. Tapi kenapa tidak terbangun? Nah, karakterna itu pertanyaan besar. Bukan ada yang salah dalam pendidikan orang, berarti ada yang kurang yang perlu diterapkan di pendidikan orang. Sabab jama alimun anu paham bakal ngaheulakeun rasa ketimbang ngaheulakeun ego. Lain beda teh Pak. Oh nya ternyata aya nu kurang di urang. Oh di urang pan urang mah kieu lamun belajar akhlak, urang mah hadisna hadis bab akhlak. Rujukan kita mah belum urang bab akhlak. Coba lamun ayeuna misalkan bab akhlak nyokot kitab taklim muta'alim. Makanya kenapa di pesantren salafiyah lamun ayeuna aya santri manehanana geus kaluar teh mukim ku ajenganana nu terakhir diaji kitab hikam Ibnu Athaillah. Itu aya kitab hikam. Jadi kitab hikam Ibnu Athaillah itu lamun santri erek mukim maka wayahna kudu namakeun heula kitab hikam karangan Ibnu Athaillah. Kenapa itu harus jadi pokok? Itu lamun erek mukim di samping anak kudu tamat mainan kita di kampung tamatkeun sabar ngabentuk karakter jiwa memperkuat jiwa supaya begitu keluar di pasantren teu ngengelek ijazah neangan gawe. Maka bapak dan ibu perlu diperhatikan ternyata pesantren salafiyah mampu mencetak orang mandiri begitu keluar di pesantren mainan tarang ngengelek ijazah neangan gawe sok salajan usahana kuli macul kuli ngaren anger santri mah reuy di imah teh imahna doyong anger santri mah ubah. Semangat itu harus dibangun ke orang di bulan Syawal. Kenapa? Sabab jalma anu menang magfirah, jalma anu alimun, jalma anu paham. Hadirin, anu kadua ciri jalma anu menang magfirah teh alladzi la yansahu.
jalma anu teu pernah poho ka Allah. Aya kata geureuh jalma teh kieu, Allah ada kiru bilisanihi, ada kiru biqalbihi, alladzi la yansahu. Aya tilu jalma teh. Jalma aya anu eling ka Allah teh ku lisanna, aya jalma anu eling ka Allah teh ku hatena, aya jalma teu pernah poho ka Allah. Tilu tingkat jalma teh. Jigana urang-urang mah rata-rata termasuk jalma anu adakiru bilisanihi, jalma anu eling teh ku lisanna. So kalau kumaha oge, ada ibu-ibu kalakuan ulah salah da bawel mah eta katulungan cerewet teh katulungan istighfar namina. Astagfirullahaladzim, mah teh sarare wae atuh ci bantuan mama istighfar carekan budak teh. Itu gerewek budak kayak mama kita jajan astagfirullahaladzim, pak bapak mana teh usaha tong jajan wae istighfar gitu carekan budak dari duit 1000 gitu. Istighfar namina nyarekan budak kami berarti ibu teh termasuk jalma anu naon dikirna tulisan. Dan tapi salaki gelieureun atuh istighfar we gerewek nyarekan salaki balik ti sawah gerewek nyarekan salaki istighfar namina nyarekan namina. Tapi kan hiji mangsa ieu lieur teuing aing gablek pamajikan bawel ku dikumahakeun cenah ieu. Pan mikir teh ngahulang we raja budak di sana we bapak keur ngahulang lieur cenah lah ninggal inum maneh. Oh bawelnya mah dan basi mama mah bawel nya kudu kumahakeun atuh. Gampang atuh Pak, bapak atuh eurat-eurat cenah kayaknya. Mana aing teu eurat. Tapi inspirasi anak nukeun eurat oh bener di mah teh di tukang kamari nganggalin sumur. Eknyeun sumur karek 5 meter geus eueuh cayan sama aya batu gede. Jiga-jigana lamun dijoglokeun ka sumur pamajikan bawel cenah ieu. Gorowan ka bibir tah, mah ka dieu naon cenah Pak tinggal itu cenah di sumur teh cenah aya emas. Ngaran awewe sok sadaya teu percaya tapi lu ngadenge duit jeung emas curigan. Langsung datang atuh bohong bapak mah, bohong lo kana langsung dijoglokeun ka anak tepluk teh asupan turuban teh pampir. Heuh sia aman. Balik ka imah cicing ngarok bari ngopi datang budak di sekolah. Pak, mana sih mama? Tuh ka sumur. Alhamdulillah aman atuh cenah. Mulai istighfar bari nyarekan. Moal ieu mah. Moal ngawek moal, mah indah bawel moal merdeka Pak, merdeka sarua jeung anakna. Atoh. Geus 2 poe teu ngeunaheun ceulik teh tuman dicarekan wae atuh. Tuman boga nu bawel di imah ieu jempling teu ngeunaheun pada teh kade Pak. Ada sok Bapak. Lamun geus kabiasaan nguping jam 3 aya nu adan awal, eureum geus saweun adan awal. Ka mana nu adan awal? Da terawas da geus tuman nguping adan awal jam 3. Jadi jalma mah kumaha kabiasaan Pak. Kada ieu kumaha kabiasaan. Mata Bapak bersyukur boga pamajikan bawel di imah. Ulah geus mun kana sumur. Eueuh we nu bawel da teu ngeunaheun ceulik teh. Nah teu ngeunaheun kieu. Atuh Pak copot deui we cenah atuh si mama teh kalinya tina sumur teh ulah dikeunna sumur karunya. Nya aya tambang pramuka neng aya cenah ieu Pak laan tambang pramuka teh sodorkeun mah euy naik tebal aing boga salaki teh ku pamajikan ger gitu ke sumur naik we kaluhur dibetot ku tambang pramuka bareng nepi kaluhur lol kana bibir sumur anu kaluar lain pamajikan ai keluar teh aki-aki nyaroheng nyabotak ditanya ku salakina ari sia saha cek aki aing juring sumur teu kuat aing ku pamajikan sia ngawek-wek na sumur teh. Dan jadi sumur kena pikasieun atuh salah-salah kabur mata kalau eta kal gede kai gede di dieu pada nyembah paneangan pamajikan bawel tuna di dinya kabur geuringna oge. Jadi kan aya persoalan berarti di urang teh. Aya persoalan sabab ketika jalma anu dakiru biqalbihi, dakiru bilisanihi itu teu asup kategori jalma anu menang magfirah. Jalma anu menang magfirah mah jalma allati la yansahu nu teu pernah lupa terhadap Allah. Maka lamun ningali hadis tahajud Rasulullah ditaros ku Siti Aisyah, wahai Rasulullah, naha ari salat malam teh kulem heula atawa henteu? Rasul ngawalor bukan dia dan tidak, tapi Rasul ngawalor ya Aisyah, inna tanamani wala yanamu qalbi. Hai Aisyah, inna ainani dua mata kuring anu ngarasakeun sarema, tapi wala yanamu qalbi, tapi hati kuring mah teu pernah sare. Dan urang mah moal bisa nurutan Rasul mah kulam ge hatena tetap beristighfar ka Allah. Rasul mah eling keneh ka Allah dan urang mah lamun sare tibra urang mah pan urang mah termasuk pelor atuh. Teu kau nempel langsung molor. Sok bulan puasa ibu jeung bapak tinggalikeun zaman kuliah subuh. Kamera cobaan ke magara sok kuliah subuh teh. Da kabeh oge erek teu nikmat kumaha jalma atuh gugah jam 3 tos tua
terus iba ngangelaksukan anu bersih ngeparung gidi ka masjid sholat berjamaah gerak kuliah subuh anu di teangan teh kabeh lain tengah masjid tapi tempat panyaranean. Kabeh dirinya nyararane gitu bari nanti bari nyilangkeun panangan dina dada karina kieu we tinggalikeun cara langhap we kabeh. Dasar wajan Jumatan bu, lamun Jumatan intip di dia intip sing beuring mah. Kayak ku ibu enak intip. Kayak kabumi tong di pasihan kopi lamun bapak nurutan ke Jumaah. Da kabeh nurutan, ge tak sim beuring mah geus we ningalikeun satengahna nurutan ke Jumaah. Urang gogorowokan khotib pancen Rasul teh kitu, khotib teh kitu. Wastada godoku wa ala sautuhu ihmarat ainuhu socana beureum Rasul mah sarana tarik khutbah teh lima pelayan gitu, leger-leger gitu. Kemudian yasin sebahan wa masahan seperti tentara anu nyerang isuk-isuk yang sore-sore urang keur sare reuas anu ngadengana Rasul mah kitu atuh ngargogorowokan khotib oge tibra kabeh akhirna jadi kamita engke mah geus matak mah beres sadiakeun bantah jeung khotib sarua tibra we kabeh khotibna itu mah fakta lain fitnah. Kenapa seperti itu? Sabab urang mah nu disebut dikir eling ka Allah teh sebatas lisan teu jeung hati. Kenapa Rasulullah SAW memberikan sunnah lamun anjeun erek sare? Kan Rasul gitu. Ketika anjeun erek sare, sok cek Rasul wudu heula. Ajaran Islam sunnah Rasul menjelaskan lamun anjeun erek sare, sok wudu heula. Ulah salah. Teu aya dalilna erek sare ngompol heula eueuh eta teh sabaraha. Ai urang mah ka budak teh, "Neng, hayo bibis heula, engke bisi papang, engke bobo, hayo." Urang gak kitu. Padahal Rasul ngajarkeun lamun erek sare urang anu heula. Mata ku aja, nepi ka kolot urang mah ngompol bebeja wae. Punten jangan kayak ngompol gula gila kata bebeja sagala. Kenapa? Karena diajarkan sejak kecil. Dalam pendidikan disebutkan aya belajar pembiasaan. Ngabiasakeun jalma. Eta. Jadi belajar pembiasaan itu sebenarnya penelitianna karena beurit eta teh Pak. Jadi kieu beurit dikerem dina kanan, tuluy make lampu beureum. Lamun lampu beureum hurung aya hakaneun. Lamun lampu hejo urung beurit kudu lumpat. Sapoe dua mah beurit teu ngartieun tapi lila-lila mah jadi paham. Setiap lampu nu beureum hurung pasti beurit teh nyampeurkeun. Naon sababna lampu beureum hurung teh aya hakaneun. Ya kan kumanehanana. Setiap lampu nu hejo urung kudu lumpat aya bahaya. Itu kan penelitian kebiasaan itu tina beurit sabenerna diterapkeun ka jalma. Itu kudu belajar pembiasaan. Dina Islam dibiasakan sejak kecil. Maka kadek bapak yang ibu, lamun dina Islam memperpendek masa kanak-kanak. Lamun kolpok sekuler memperpanjang masa kanak-kanak. Nah maka gitu ayeuna jalma 7 umurna 7 tahun sok cenah diajar salat. 8 tahun tereken salat, 10 tahun tereken salat kana ku anjeun gebuk cik Rasul teh kitu. Berarti 7 tahun geus diberi tanggung jawab pikeun nyiplin dirina, pikeun jalma anu alus, jalma anu soleh, tanggung jawab ka Allah kunaon ku cara salat. Islam ajarkeun kitu. Tapi kelompok sekuler mah lain 70 tahun ngajarkan kanak-kanak sok 70 tahun ulang tahun lilina 70. Tiup kabeh hayo tiup lilinnya happy birthday to you hayo pra kabeh 70 tuh pan diajar budak leutik eta teh di TK nu kitu teh gitu lilin 70 gara sok aya di kepoan hiji pas nepi nomor 70 beak napasna pan ngajungkal lain panjang umur beak umur. Jadi aya perbedaan pendidikan Islam dan pendidikan sebelum itu berbeda. Pendidikan Islam itu sejak kecil bertanggung jawab. Maka Rasulullah ngajarkeun lamun ajeun eksare wudu heula. Tiba pertanyaan, naon dibalik hikmah jalma wudu ketika eksare? Bapak-bapak, ibu-ibu perhatikan. Setiap jalma anu teu damang repot mimitina lain tengah dinten tapi jam 1 wengi. Kunaon cara si akang teh? Luka dawu teh anu belajar di patungan dicana ka wengi-wengi teu kiateun. Itu pertanyaan. Kenapa? Jawabannya sederhana. Di saat jalma tidur maka otak rehat dan otak mengeluarkan rekamanana. Selama sampai urang ngarekam kegiatan timiti urang
Kugah nepi ka kolam deui direkam ku otak. Begitu urang sare, otak di bawah sadar turun, turun. Begitu otak di bawah sadar turun, maka seluruh tubuh mengalami rileks, mengalami penurunan aktivitas sampai ke istirahat. Matak baheula keur pramuka lamun ku pembina sok ditanya, istirahat yang paling baik apa? Tidur sare kabeh budak kena lakarak di lapangan teh. Gitu. Jadi yang paling bagus. Begitu jalma ayana badana rileks, fisikna turun kan temperatur paling rendah, detak jantungnya paling lemah, maka otaknya pun melakukan rekaman. Ketika otak melakukan rekaman, maka jalma di bawah sadar. Ketika rekaman keluar mimpi we jalma teh, gerak ngimpi beunghar. Wah, di kasagala aya. Begitu erek dahar jeung paes lauk, ketu dina meja spakra kaburu ingat panglutar letem kena dahdir. Kata, nah udah mimpi karena oke. Kenapa mimpi? Bayangan hidup, cita-cita hidup, kabutuh hidup, bijil ketika orang sare. Di saat otak orang lelah, di saat orang rehat, di saat disebutkan pikiran orang rehat, maka di sanalah ada kekosongan pemikiran. Makanya setan itu jin bisa asup ke jalma ketika jalma kosong pikiran anak. Rasul nyuruh ke orang wudu cek Rasul lamun ek sare. Begitu orang wudu sare dalam keadaan suci ngadua ke Allah ngeta perlindungan awak orang di bulan cahaya ilahiyah. Maka di saat otak orang rehat, badan orang rehat, pemikiran orang kosong, setan ida zilanatullah atawa jin teu bisa asup kena pikiran orang sababna kahalangan ku sucina orang wudu. Itu hikmahna. Dan nepi kadinya urang mah pan mikirna. Sabab mikir kadinya dianggap urang mah luar kemampuan jalma. Makanya kenapa orang-orang ahli tasawuf nu disebutkan hirup itu mereka selalu berzikir itu layan sahur. Sok kan? Dan didinya atau hirup mah jelema teh. Maka wajar begitu gugah we jam 2. Wabil ashari hum yastaghfirun. Jangan kata gitu. Di saat-saat sahur anjir minta pangampura kalau hurubak we sada alarm koreja kudan urang teh begitu gugah kajaman we nu tadi teh urang teh masih suci gitu. Nah, kajaman we katunggu deui tuluy we zikir ka Allah, tahajud, urang minta ampunan ka Allah jadi hirup jalma. Makanya kenapa para sahabat Rasulullah SAW lamun berjuang dengan Islam kuat begitu akidahnya, kuat fisiknya, kuat mentalnya, sebab dibangun kehidupanana dina kasolehan spiritual pribadi. Jadi ngabangun hirup tong mikiran spiritual batur urang heula bangun tidinya ketika orang siap sagala-galana narima cobaan apapun moal ngagorowok mah kekeleuhan. Pan urang mah ripu atuh ngaji pangminengna urang mah ulah salah. Kitu maca Quran pangminengna tapi lamun dibere nyeri huntu urang ripuh. Neka Allah ieu pan teh. Sok, jalma kekeon gogor aduh nyeri. Ye, bapak jeung ibu eta gogorowokan nyeri huntu nyeri-nyerian pan lamun eta keneh geus atuh Allahu Akbar. Paling rabu tentang aya naon begitu bener. Ieu mah aduh Allah ge nyeri baku teh ringrang kunaon. Tuh aduh belajar hayu Allah nyeri-nyerian wae. Tong ganti nyerina ku takbir, ku tahlil. Pan eta keneh bibirna mah atuh. Meh terugi hirup. Itu menunjukkan bahwa jalma anu menang magfirah di bulan Syawal, jalma anu allati la yansahu anu pernah eureun zikirna ka Allah. Nu katilu hadirin, sahibul ahwal. Jalma anu loba amal. Tilu tingkat jalma. Aya sahibul ahwal, aya sahibul af'al, aya sahibul ahwal. Tingkat jalma kitu. Sahibul ahwal, jalma loba nyarita, loba konsepan. Konsep terloba kata. Jadi lamun rapat arah geus ku sajam. Konsep rame adu konsep. Itu menunjukkan bahwa orang-orang ideal itu berangkat dari konsep, tapi konsep mau jadi dandanan, lamun eta konsepnya teh jadi sahibul ahwal. Maka tingkatan jalma menang magfirah bener konsepna loba. Nu kadua sahibul af'al, migawe loba, daekan teuing sagala dipigawe si eta mah. Lamun ibadah teu cukup ulah salah eta mah saya tahu ulah salah. Nah ulah salah dialikeun bulan Rajab di tanggal hiji ka tanggal 10 saya eta mah puasa we hayu. Dah kumaha teh teh. Mulai masuk kena bulan Syawal, nyawalan teu eureun.
Gitu Senin Kamis teureun asup ke bulan haji ke tanggal 3 sampai ke tanggal 9 puasa deui saya tamah ulah salah gitu bulan Ramadan saya tamah wah hebat tarawehna getos saya tamah loba 23 jam 3 tahajud 2 rakaat aya loba sakali di bawah panjelema teh sahibul amal loba pagaweanana dalam padoilul amal supaya padilah amal saleh itu nepi ka urang tapi nu diharap ku Allah jeung Rasul lain kitu sabab nu diharap ku Rasul mah sahibul ahwal lobana amal lain bapak gawean beda aja seueur padamelan jeung seueur amal beda ari padamelan mah naon bae Pak mangawe ari ahwal mah amal mah formatna jelas padamelan teh kudu jelas formatna naon wae ku bapak teh mangga padamelan mah kitu bade ibadah mangga we kana sok kalinya tapi lamun bapak beramal kudu jelas formatna nu disebut ahwal padamelan teh kudu jelas formatna sok ka masjid bade sampe nu katuhu lah mangga bade nu kencal lah mangga bade mundur mangga naon itu konsep sahibul amal nu penting asup ka masjid tapi asup ka masjid sahibul awal bentukna ibadah teu bisa samarangan aya formatna cek Rasul nu katuhu heula kitu jadi aya sahibul afal aya sahibul ahwal aya jama loba pagawean aya jama anu loba amal jeung pagawean berbeda ketika pagawean bebas sok sadaekna kadinya ibu-ibu ketika ku Allah diparentahkeun ibu-ibu kada nutup aurat bu teu kudu lieur-lieur mikiran model baju make karung goni bolongan 2 di dia asup ngasir meunang mana kaya teh nah sieun teh kurangan kitu eta karung diasup ke nasirah ceuk kunaon da cek Allah oge nutup aurat ku karung wah itu sahibul afal loba pagawean sok kalau kumaha oge gara teh ustad nah udah surahmat eta ngaji mat make helm sieun ditilang lain sieun hayang we make helm itu sahibul afal tapi ketika berbicara sahibul ahwal nutup aurat ada kepantasan hirup khutbah aya kepantasan hirup sabab dari hukum adat teu boleh diabaikan jadi bapak-bapak ibu-ibu tadi simkuring ibu nutup aurat ayeuna make karung di bolongan 2 we kudu asupkeun kana mastaka meunang ngan teu make adat hirup khutbah cek saha utah pakai kopean ke takwa koko sagala lain juta daun juta takwa jeung koko teh koko teh Cina koko Cina teh jadi baju Cina dipakai ke urang ya kemarin ada yang meninggal salah satu pengurus FKUP begitu melayar ketinggalan simpring tengah layar begitu ngaralayar kawan-kawan dan apa tinggali kok kabeh make baju koko euy alusnya Cina make baju takwa dipikir-pikir lain baju takwa eta mah baju Cina baju koko urang make khutbah asa pak ustad napan khutbah make baju koko teh sok kamu khutbah aya Jumat pangajian make kaos nah ustad ieu ulang warung bakal kitu Pak jadi sok emut ngaos ka Agrabinta ka Pungkur SM Bering ngangge batik sapotong kieu ngelancingan ustad teh alus ngajieuna mah euy hanya kawe bajuna siga koboy kitu yang teh nah sabab adat hukum adat nyaritakeun lamun ustad erek ngaji lain kitu dan danana mata Pak Bu moal aya nu nyarek jalma khutbah make helm blek make helm moal aya da dalil da kabeh oge nah hukum adat pake teu pantes ustad make helm keur khutbah paling kieu ustad ieu euy ti cikeum bakal kitu gitu ira acara ustad di rumah sakit jiwa bakal kitu omongna teh kenapa ini ada kepantasan makanya ketika jama sahibul ahwal loba amal ada nilai kepantasan yang tidak boleh diabaikan oleh kita bukan hanya format syariah sebagai sah syaratnya amal tapi nilai kepatutan pun harus dipakai da teu melanggar adat yang syariat kitu eta teh jadi lamun ka masjid ngarange sarung gitu kan acuh takwa dan teu aya dalilna kudu ka sarung ka apa bare salat mah we nu penting nutup aurat ngan pantas adatna kitu rengkuh katingali hormatna da meureunna erek ngalevis mah kali itu urang ngake kaos jigana nu kitu meureun erek ngaji nu kitu membere jalan-jalan itu bedana teh saperti ibu-ibu naik ke kolam renang pan teu kenging terbuka aurat doraka abi mah bade ngae acuk syar'i renangna oge pan bingung acuk syar'i renang dan ibu-ibu nu kumaha kulatana bingung akhir timah mah anu kena renang pake mu kena pan batur cari cenah aya pocong di budi eta di kolam renang bang kitu ya teh pan bener atuh ku
udah mau kena manutup aurat yang sholat posisinya iya mah dipake renang nah udah mentang-mentang acuk syar'i teu jelas nggak usah make mau kena supaya leuwih syar'i henteu leuwih syar'i Bu diseuseurikeun batu. Islam itu dalam pergaulan sosial berdiri harus tegak bersama-sama, duduk harus rendah bersama-sama. Ulah batu berdiri urang rendah. Matak para bapak para ibu Zim Goring masuk emu kata teman-teman ketika kuliah ta'aruf pan kawan-kawan kita masih tetap bahwa sarung bagian dari ketekon tidak boleh dirubah. Ari kiai mah kemana-mana pakai sarung. Itu bingung begitu datang ke kampus pakai sarung, ngagelemreng, pakai jas, pakai sarung. Bingungeun sararea ieu jelema kudu kumahakeun. Cek wadir kosma ka dieu, kosma teh Kang Empa. Cibeureun dipanggil, "Kumaha cinta Pak Dokter? Tolong teman-teman ya amankan." Maksudnya kumaha? Sekarang kan ketua kopertis Profesor Mahmudi bakal datang ke kampus kita. Piraku kuliah ta'aruf make sarung. Urang kan rada bingung oge, naon da manehna kayakinan make sarung teh harus. Akhirnya mikir geus murid kumaha carana. Gerowane Kang, aya ka urang kali sekali obrolkeun naon cenah. Bisa teu Kang make calana? Teu bisa, ana mah make sarung moal. Aya mah kieu we Kang. Ku anak we aya dina mobil dina Pajero itu aya sarung naon hungkul aya nama BHS warna naon hungkul beureum aya nu bodas aya nu hideung aya Kang make sarung hideung Kang make sapatu teu aya sapatu mah di ditu dina ieu tapi sapatu olahraga make sepatu olahraga Kang tong make sendal nitah kana nya nitah ka Kang sok terus kumaha ayeuna aya dasi teu boga kana boga dasi dua Kang make dasi aya kameja bodas teu aya kameja bodas mah anak cenah paling ngaji cenah kitu ganti Kang tong baju koko panja bodas terus kumaha akan ngai panja bodas make dasi kahandap make sarung make sepatu olahraga molotot Bu sia ngaledek ka urang lain ngaledek meh pantes jeung simkuring tingali HP abdi Kang ningalikeun Kiai Haji Abdul Rahman Kiai Isa Ansori ngage jas make dasi make sarung jeung sepatu ieu tokoh Persis kan heueuhnya alusnya cobaannya dicobaan bener begitu keluar di masjid bener dandanna make sarung hideung BHS ka handapna make dasi kameja bodas make kopiah make sepatu olahraga kabeh untuk seuri tapi lumayan kan sudah bersepatu jeung berdasi lumayan anu asalna sorban ganti ku sorban lumayan geus antep kana pikadinya ulah diterang-terang cek wadir elenge kalbutan wadir ketua MUI Kota Sukabumi cek Dokter Aam nah ari si Kospa ngadandan jelema pikaseurieun kasih burik teh cek dokter kudu kitu ayeuna geus nya keun bae Pak Dokter geus kadinya heula we antep heula we geus lila kumaha dadana aduh modis Pak lamun rek kuliah make dukuy lalekan hideung make jas beureum calana naon calana jin hideung make sapatu olahraga maan iteuk acir jeung simkuring teh siga satrakos leuwih teuing objek jadi jelema mah kieu lamun pindah mikir sok leuwih sok objek eta teh padahal mah teu kudu kitu cek urang mah hade euy tapi anggar we begitu mulang ka bumina dugi ka kaum Cibeber dandan salin deui mah mah naon anak di mana sore di kaum Cibeber salin deui nepi ka iman make sarung deui anggar ternyata sieun keneh ku mitoha daripada ku Allah da cek mitohana teu beunang make celak make sarung jadi sahibul ahwal hadirin iwadun rahimakumullah anu terakhir jalma anu magfirah ti Allah teh jalma anu ya'budullaha liwajhihi jalma ibadah ka Allah karena Allah aya tingkatan aya ya'budullaha min khaufin nar aya jalma ibadah ka Allah sieun asup ka neraka aya jalma ya'budullaha lil jannati aya jalma ibadah ka Allah teh karena surga jalma anu meunang magfirah mah ya'budullaha liwajhihi jalma ibadah ka Allah teh karena naon karena Allah lain karena hayang asup ka surga lain hayang asup lain sieun ka neraka tapi bener-bener estu karena Allah tah eta para bapak jadi orang ikhlas itu tidak semudah yang dibayangkan yang dikatakan ikhlas itu indah dikatakan tapi sulit untuk dikerjakan tapi bagaimanapun kita harus belajar menjadi orang-orang yang ikhlas kada ya ikhlas malin urusan nu kieu urusan ieu Pak kade gampang ikhlas tapi yang rada hese nah sabab ikhlas kudu perang dengan perasaan dan perasaan biasanya lebih tajam ketimbang nilai ibadah kade kenapa seperti itu sebab perasaan bakal dipermainkan ku setan idza zalatullah tapi iman tidak akan mampu dimainkan ku setan idza zalatullah
Maka wajar loba jalma hari ini kelihatan ibadahnya bagus tapi ternyata 0%. Nah kumaha Pak, lamun penyakit dina akidah disebutna musyrik, penyakit dina ibadah disebutna bid'ah, penyakit dina amal disebutna riya. Sim kuring mikirna kieu, anu leuwih bahaya hari ini penyakit dina ibadah jeung penyakit dina amal. Oke, penyakit dina ibadah mulai pemahaman jamaah terpencar, mulai terbuka ku ayeuna YouTube, Ustaz Adi Hidayat, Ustaz Uas kabeh mulai paham. Tapi anu bakal sulit dihindari penyakit dina amal, riya. Ek riya kumaha atuh? Sok urang mah. Ek kumaha? Tadarus Quran, foto cekrek, asupkeun kana WA nuju tadarus. Batur ge nyamun nu maca Quran tadarus kudu bejaan batur. Apapun hari ini pasti aja di media. Bujang-bujang masalah ameng, bujang masalah tuangan, ibadah kabeh jamaah pasti aya na media. Kenapa seperti itu? Karena zaman media aja nama. So, zaman kitu anu bahayana deui na media, zaman geus kolot teu paham, setiap area naon dikirimkeun panggeulana. Kamari kan kasus ramenya. Dina WA. Naon cing, nya cenah aya salat jenazah ruku jeung sujud, al-istighfar teh kalakuan urang-urang saha urang kitu kalakuan teh urang teh. Kabeh di cenah ieu jelema banyak geus poho kieu geus pikun nyarekan batur tingali ieu teh saha nu salat teh jeung salat naon tanya heula tabayun. Yang aneh menang konten YouTube rupi ieu laras teh ditanyakeun ka jamaah nu teu nyaho nyanyi atuh jeung ngajawab dengan capruk. Gur rame dibahas pengajian. Oh, urang mah mantap bener teu barokah nagara urang mah. Meunya cenah sok aya salat jenazah kudu ruku jeung sujud. Tak kesiapan perhatian oh iya jamaah salah paham di wae. Dan tinggal saha nu ruku sujudna. Lain mbah teh lain nu sok sujud teh eta teh raja Kelantan Malaysia. Nu maotna eta raja Kelantan. Anu ruku jeung sujudna nu salatna raja Kelantan anu anyar nu diangkat. Lain salat jenazah, salat sunat, pedah di masjid, asup ke masjid, salat sunat 2 rakaat, tahiyatul masjid, sebelum salat jenazah, digoreng di konten, geus teh ku urang versi disebarkeun. Pertanyaanna teu dosa. Nyebarkeun nu kitu dosa teh? Henteu. Dianggap paling halus. Ibu bapak kadek bakal kena undang-undang IT. Ibu teh nyebarkeun undang-undang IT itu barang siapa yang menyebarkan pasalnya. Barang siapa yang menyebarkan konten yang mengakibatkan kerugian dan kebencian. Awas ya. Kerugian dan kebencian, kerugian moral bagi orang yang dibenci, menyebarkan karena kebencian itu bisa dipidana, Bu. Pak, hati-hati. Makanya nyebarkeun anu kararitu ulahlah di urang geus teu kudu. Di jamaah di grup jamaah urang teu kudu. Lamun aya kitu klarifikasi heula tabayun heula sing halus. Nabi ka kamari laporan, Ustad kamari aya ustad di pangaosan cabang kurang bahas eta, ku abdi di stop ustad picilakeun stop jeung sim kuring. Kan uding batur anu teu jelas jadi fitnah. Pangani ari urang ngomong Quran sunah apa jadi lieur atuh teh. Ya, nanaon ge tabayun. Nu kitu mah saring we piceun, ulah bagian dina proses maksiat anu seolah-olah dibungkus ku jamaah ulah kitu. Nah makanya ketika orang ibadah kudu karena Allah atau karena kebencian. Sing cerdas Bu Bapak zaman kieu mah. Nyapan bisa diedit naon ge atuh Pak ieu nama atuh palalinter jalma teh. Ulah salah bisa diedit naon oge disebarkeun urang pan polos urang mah atuh unggape tuh maan koren maan parang ka sawah gitu. Ayeuna makan HP ka sawah jadi lieur atuh ieu mah. Da nama dibuat ngajakan di teleponan atau di WA, dibuatnya cenah PA ayeuna kabeh teu diteang teu digiring urang mah. Ulah salah, nawarkeun gula dina tanggal kaum make telepon ayeuna mah. Bener Bu, sim kuring mereka kaget. Sim kuring arek kabunggulang lewat Cidaun nepi ka Caringin. Karena buaya naik ke kanan, ke kiri. Dolah Cisewu. Begitu memunggang da geus ngaji ti Ustaz Bardi. Jeung sing teh Ustaz, anak ke bunggulang ti Ustaz Bardi teh heuh cenah ku anak di balahan timel we Ustaz, engke dicaringin tuang di dinya. Nya, bora mah urang teh dahar teh saeutik Ustaz Bardi teh eta seri lalakon seuri eta mah. Tah Ustaz cak ieu timelna asup we kitu. Tadus teh belenyang kali itu ari nepi kana memunggang sila we dahar atuh dalohor nya teh kitu. Dibuka tadus teh.
Pas dibuka ditinggali bulu domba, alah cek urang teh meunah bulu domba, teu kabayang Pak. Pas dibuka hiji deui anu dibungkus lain timah ulen. Nah bet ulen, eueuh sangguna mah. Aya ge kue, akhirna naon cing ada ulen di bulu domba seserian we. Ustad, ieu teh sangun di mana? Allah, ustad ieu sangguna katinggalan di dieu. Geus beres dahar teh. Nah iya jalma rame-rame ting di mana ngobrol teh simkuring teh. Nah munggang di handap-handapan lamping, tangkal kaul, tangkal awi rajeb kitu. Eta jalma rame ngobrol, tapi teu kapang jalma. Di sidik-sidik itu siga jalma tangkal kaul keur ngobrol. Bak teu kabayang sok. Jalma nyorenang lodong nurunkeun lahar, nu sabeulahnya pengan ka sigai, sabeulahnya pengan hape. Nawarkeun gula. Sabaraha cenah gula ayeuna euy cenah kitu. 8.000 kamu teh. Mun nya 8.000 saya teh cenah wan mas 8.000 naik kana mah bar cek teu nu ngajabna teh teu aku geus kuring mah kitu. Cenah berenang 8.000 Kang abi ngaca 8.000. Ah mun aya selama aya 8.000 urang aya sakita cokot ka imah cenah 8.000 ayeuna keneh. Dijual lamun teh ka batur cenah. Sing berarti hebatna zaman kiwari. Bapak wae nawarkeun gula dina tangkal kaung make telepon lamun ka centar guludug arah teh eta teh masalah. Dari atau zaman kiwari, hebat aja zaman kiwari, teknologi luar biasa apa hari ini. Sok, kamana-mana tuh ribu atau mah, sok kakabon kamana oge ngarang HP teh, ayo we, urang sarua, nawarkeun kado, pan datang kado, ngerasalkeun hujan kade mah geus cantar guludug. Gitu. Nah, kan itu sinyal. Nah makanya hari ini anu paling riskan ibadah, dina ibadah ya penyakit naon tadi dina amal teh lihat Pak. Karena aya media sosial difasilitasi. Seolah-olah orang hayang kating batur bari urang bener urang ge da urang mah teu niat tapi kadek setan itu bermain dalam perasaan. Ketika setan bermain dalam perasaan, keikhlasan urang bakal leungit. Hadirin ilmu. Hadirin wal hadirat wa rahimahullah, kesimpulan dari pembahasan yen jalma anu melaksanakan ibadah Ramadan eta jalma anu magfirah ti Allah. Salajengna puja Allah alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra. Ilu pagawean anu kurang dilaksanakan bulan Syawal. Hiji teu meunang eureun infak. Ya, itu Bapak teu meunang eureun infak. Nu kadua wal kadhiminal ghaid, kudu mampu nahan hawa nafsu. Ulah budak-budak kahayang, budak-budak pangabutuh we lieur budak-budak kahayang mah. Nu katilu wal afina anin nas, kudu jadi jalma pemaaf di kalangan manusia. Jadi lamun urang magfirah hayang ngancik ka diri urang, anu kahiji urang kudu infak mayang terus menerus, anu kadua urang kudu mampu kondisikeun kondisi emosi nepi ka anu udag-udag lain kahayang tapi pangabutuh, anu katilu urang kudu jadi jalma pemaaf, insyaallah urang bakal magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat wa rahimahullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinten kiatan ka urang pikeun ngalaksanakeun perintah Allah jeung ngalaksanakeun sunnah Rasulullah. Hapunten anu kasus saeukeut Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mudah-mudahan ciri-ciri yang kita diberikan dalam jalan yang ingin makro Allah Subhanahu wa taala selepas apa yang kita sampaikan ini biasa kurang saya tapi saya kurang pasti mampu karena disimpulkan dari disimpulkan selanjutnya bahasan ini hanya kita hadirin Allah punya acara pengawasan dengan ahad yang lainnya beracara pendidikan adalah acara family di Nasasi Bagus di tempat Sami Jawa kembalikan saya kurang untuk baik doa Allah dan berjina waburi ketika Allah akhir amal kita ini Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah